mimpi dapetin gua cewek gemoy. Kalau lu mandi aja sampo abis masih di airi. Dia bau umbae gantara wang dia. Sahanu daeken aing sakieu gorengna di negara Tanjung Priok. Bu. Amit. Ada. Bolong gitu. Cek babaturan aing sia eta mah nya, cek babaturan aing ya mah kos. Ada. Sia kos ke Boleuweung cenah. Beneran aya. Ka bina-bina dia sanu daekeun jeung. Supir dam truk sanagara Indonesia lamun ka panggih sia di jalan mun teu dilabrak meureun. Diangkokna ge ngablak-blak eta mah. Doang sawah beye. Woo. Gemoy di mana gemoy? Pogodohang. Doang ke Boleuweung mah teh singa kanjukut. Woo.